Bapak Ibu sadayana, janten kanikmatan hirup teh kumanya sanes dina urang kayaan boga segala rupa gitunya. Kanikmatan hidup teh sanes dina urang aya kakayaan, tapi kanikmatan hirup teh aya dina hate urang, dina hate anu ngarasa syukur ka Allah. Sabalikna kasangsaran urang teh sanes tina harta urang nu teu gaduh segala rupa. Kasangsaran urang teh sanes ku masalah nu seueur, tapi kasangsaran urang teh kembali ka nu hate urang. Nampi henteu. Lamun nampi kana sagala rupi nu ku urang dirandapan, insya Allah komo bari urang tetap ibadah ka Allah, bari nyanggakeun segala rupina urusan teh ka Allah, bari tetap urang ikhtiar untuk merubah diri, maka mudah-mudahan Allah memberikan bimbingan sehingga kita bisa keluar dari yang namanya yang dirasakan oleh kita banyak masalah. Kita sering mengeluh hidup teh asa susah-susah teuing. Kita sering mengeluh hirup teh ke rumah masalah ieu can beres geus datang deui masalah nu anyar. Kita sering mengeluh banyak kebutuhan nu eta kebutuhan teh kadang-kadang teu kacumponan. Masalah apapun yang dalam kehidupan ini berarti kan kedah aya solusina. Aya nu masihan solusi naon? Healing atuh cenah jalan-jalan geura ngarah teu sumpek gitu nya. Urang teh milu we healing teh jalan-jalan. Ari keur jalan-jalan namanya alhamdulillah poho kanu hutang, poho kanu nagih, poho ka segala rupa kasusah hirup teh. Tapi pas dugi ka bumi deui mah nya kitu teh ya. Ingat deui kanu janten healing teh jalan-jalan teh sanes solusinya Bapak Ibu. Naon cenah solusina teh? Jadi ketika kita merasa sumpek, banyak masalah, namun tidak ada solusinya, itu bukan berarti kita kurang jalan-jalan, tapi kita kurang membaca Al-Quran. Tah eta. Nah, cenah naon hubungan anak masalah jeung Al-Quran. Nah, ieu nu urang sami-sami urang guar. Janten kieu kualitas kehidupan kebahagiaan kita sebenarnya bisa diukur dari apa kebahagiaan kita dalam hidup ini, diukur sebanyak apa kita berinteraksi dengan Al-Quran, sebanyak itu pula kebahagiaan kita. Jadi artinya kieu, semakin sering kita berinteraksi dengan Al-Quran, maka semakin sering pula kita akan bertemu dengan kebahagiaan. Jadi lamun orang sering maca Al-Quran, maka akan sering dapat kebahagiaan gitu we. Semakin kita jarang komo nepi ka tara mah maca Al-Quran, maka kegembiraan, kebahagiaan pun tidak akan hadir. Walaupun ada, tapi hanya semu, di mulut tersenyum, dalam hati mah menangis. Nah, gitu teh ya. Seueur anu di diskotik sareuri Bu eta teh. Di diskotik teh taya nu jamadut di diskotik mah aya sareuri sadayana wae. Tapi hatinya mah menangis, gersang. Janten sanes solusi. Nah,
Janten solusinya naon? Al-Quran. Al-Quran diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW itu adalah sebagai pedoman dan petunjuk hidup bagi seluruh umat manusia di setiap masa dan tempat. Al-Quran akan selalu relevan dengan segala kehidupan manusia kapanpun sampai nanti akhir kiamat. Tidak ada kadaluarsanya. Allah berfirman dalam Quran surat Al-Baqarah di ayat 185, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzina unzila fihil Qur'an hudal linnas wa bayyinati minal huda. Jantan bulan Ramadan teh adalah yang di dalamnya ada turunnya Al-Qur'an. Di mana eta Al-Qur'an teh hudalinas sebagai petunjuk bagi manusia. Wa bayyinatim minal huda, dan di dalamnya itu, di dalam Al-Qur'an berisi penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk hidup. Wal furqan, dan sebagai pembeda. Jadi orang arah apal mana nu bener mana nu salah. Eta diterangkan di Al-Qur'an. Allah pun berfirman dalam Quran surat Al-Isra ayat 9. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubasysyirul mu'minina alladzina ya'malunas sholihati anna lahum ajran kabir. Inna hadzal Qur'ana yahdi, sesungguhnya Al-Qur'an ini memberi petunjuk lillati hiya aqwam, naon cenah artosna? Petunjuk ke jalan hidup yang lurus. Wa yubasyirul mu'minin, yang bisa membuat mukmin itu bergembira. Nah, ini jaminan di Allah ya. Jadi orang lamun maca Al-Qur'an, mempelajari dan sebagainya, maka dijamin ku Allah eta Al-Qur'an teh lillati hiya aqwam, memberikan petunjuk yang lurus, wa yubasyirul mu'minin, dan memberikan kabar gembira kepada orang yang mukmin. Jadi mau sumpek gitu hirupna teh. Alladzina ya'maluna sholihat, sehingga dengan petunjuk itu bisa melaksanakan amal soleh. Annalahum, dan mereka akhirnya mendapatkan ajran kabir, mendapatkan pahala yang besar. Jadi kalau kita sering berinteraksi dengan Al-Quran, Bapak Ibu, maka kita akan mendapatkan 4 hal ini yang dijelaskan dalam Quran surat Al-Isra. 1, yahdi lillati hiya aqwam, yaitu akan mendapatkan petunjuk yang lurus. Naon cenah petunjuk yang lurus teh? Urang osok maca Al-Fatihah kan siratal ladzina an'amta alaihim. Nyaeta jalan lurus teh jalan anu tos dipasihkeun ku Allah ka orang-orang nu dipasihan nikmat. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, bukan jalan orang-orang yang dimurkai Allah, dan bukan pula jalan-jalan orang yang sesat atau merugi. Jadi disebut jalan yang lurus teh jalan anu nikmat ya. Ku Allah dipasihan nikmat di jalan eta. Nu kadua, lamun urang berinteraksi sareng Al-Qur'an, naon cenah? Maka akan wa yubasyirul mu'minin, akan diberi kabar-kabar gembira dari Allah. Berupa naon? Berupa kesempatan, peluang-peluang hidup, keberuntungan, pintu-pintu rezeki, kabar uka gitu ya. Jalan keluar dimudahkan bagi orang yang sering berinteraksi dengan Al-Qur'an. Ketiga, bagi orang yang sering berinteraksi dengan Al-Qur'an, alladzina ya'maluna sholihat, maka akan bisa melaksanakan amal soleh sesuai tuntunan Allah dan Rasulnya. Yang keempat, bagi orang yang senantiasa sering berinteraksi dengan Al-Qur'an, annalahum ajrun kabir, akan mendapatkan pahala yang besar.
Nah, Al-Quran ini jadi solusinya, Ibu, Bapak, solusi hidup kita. Apapun problem kita dalam hidup ini, solusinya ternyata ada dalam Al-Quran. Insya Allah, apapun problematika hidup kita akan selesai semua masalah kita dengan kita sering berinteraksi dengan Al-Quran. Jadi nanti Al-Quran itu akan mengalahirkan energi ya kepada kita, ide-ide, petunjuk-petunjuk ya, dari Allah, memberikan ilham kepada kita untuk jalan keluar dalam kehidupan ini, apapun problemnya akan hadir apabila kita sering berinteraksi dengan Al-Quran. Jadi inti nama Al-Quran teh solusi hidup kita. Dalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Jadi cek Allah teh ulah ragu-ragu deui ka isi Al-Quran teh, lantaran Al-Quran teh hudal lil muttaqin, petunjuk pedoman hidup bagi orang-orang yang bertakwa. Ai orang bertakwa teh. Mudah-mudahan orang termasuk orang yang bertakwa. Maka wa ulaika humul muflihun, akan digolongkan kepada orang-orang yang beruntung. Ai beruntung teh naon? Anu gampang nama beruntung teh. Pas butuh aya we teh beruntung gitu. Orang pas butuh aya, pas orang aya masalah aya solusina segala gitu ya, beruntung. Ya, mudah-mudahan orang termasuk orang yang beruntung. Lalu bagaimana caranya agar kita teh mendapatkan hal-hal yang tadi? Ada 4 cara. 1, sebagaimana yang Allah sudah sampaikan ya dalam Quran surat Al-Alaq ya. Naon cenah? Ikro teh naon artina? Bacalah. Jadi nu kahiji teh naon? Solusinya sanes dipajang. Ya disimpan nepi kabulukan gitu nya. Nepi ka dicampak kieu teh tah. Geusrak da emang lila teh meureunnan wah. Tadi kadang-kadang kan kieu teh dicampak teh sageusrak da bakat kulila teh nih. Teu dibaca teh. Janten solusi nu kahiji ngarah urang mendapatkeun eta segala rupa nu tadi nyata kedah dibaca. Iraha maca Ibu, Bapak. Terakhir iraha maca Al-Quran. Oh, kamari cenah bulan Ramadan we. Wah, geus lila teuing atuh. Iraha terakhir maca Al-Quran. Tadi alhamdulillah. Tapi hati-hatinya pilih ayeuna matos lah urang kapayuna ya nama urang kapayuna ngadah urang hirup teh dipasihan solusi ku Allah dengan segala ide-ide yang Allah kasih kepada kita, maka kata Allah jalan keluarnya adalah berinteraksi dengan Al-Quran. Salah satu caranya adalah pertama dibaca. Nu kadua naon? Carana dipelajari ya. Bisa tiasa nu gaduh Al-Quran aya terjemahan mah dibaca terjemahna, aya tafsirna dibaca tafsirna, aya pengajian ngiring pengajian, bisi aya nu teu apal keneh nu teu ngartos keneh ditaroskeun ka ustadna ka sawe. Janten dipelajari. Nu katiluna diamalkeun. Ka ieu nu rada hese teh kadang-kadang. Terus dijelaskeun dina Al-Quran teh strategi hidup teh harus kumaha tapi ka malotok gitu tah. Tapi dina tahap katiluna ngamalkeunna teh asa hesena lantaran kunaon? Nah, eta teh janten setan teh menipu daya urang segala rupa. Ya, mudah-mudahan urang tiasa ngamalkeun sadayana. Selain ada perintah, ada larangan dalam Al-Quran itu ada kisah-kisah. Ada kisah siap nabi-nabi, ada kisah orang-orang kafir, orang-orang musyrik. Nah, itu menjadi pelajaran buat kita ya, agar kita bisa menjalani hidup itu sesuai dengan tuntunan Allah. Nu kaopat, cara agar kita mendapatkan energi dari Al-Quran dengan kita berinteraksi itu dengan yang keempat diajar. Nah, setelah tadi dibaca, maka hiji, kedua
dipelajari, nu katilu diamalkeun, nu kaopat diajarkeun ka saha. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, khairukum man ta'allamal Quran wa 'allama. Janten sebaik-baik orang teh anu belajar Al-Quran sareng nu ngajarkeunana. Rasulullah bersabda tadi di hadis Bukhari, nomor hadis 5027, ini juga di hadis Bukhari ini yang kita sering dengar, balik ani walau ayah. Nah, itu teh hadis Bukhari, hadis sahih. Jadi naon artinya? Sampaikan dariku, dari Rasul, baik Al-Quran maupun hadis, walaupun satu ayat. Janten tugas ngajarkeun teh sanes tugas ustad wae, da sadayana ge punya kewajiban yang sama. Apabila dapat ilmu itu diamalkan untuk dirinya, untuk keluarganya, dan ajarkan kepada orang lain. Nah, selanjutnya ada hadis qudsi. Di sini menjelaskan an Abi Sa'id qala, dari Abu Sa'id, ini sahabat Rasulullah radhiyallahu anhu, ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yaqulu Rabbu azza wa jalla, Allah azza wa jalla berfirman, man syagalahul Quran. Nah, ini man syagalahul Quran. Barang siapa yang hidupnya teh disibukkeun ku Al-Qur'an, ku maca, ku mempelajari, ngamalkeun, sareng ngajarkeun, atau salah satuna gitu nya, maca unggul atau belajar unggul. Karena mah disibukkeun we sehari-harina teh ku Al-Qur'an. Wa dzikri, dan Al-Qur'an itu bacaannya jadi zikir, ngingatkeun ka Allah. An mas'alati a'taituhu afdhala ma'atisailin. Kata Allah dalam hadis qudsi, aku akan memberikan yang terbaik dari apa yang aku berikan kepada orang yang berdoa. Jadi maksudnya kieu, anu sibuku Al-Qur'an mah nepi ka lupa berdoa, nepi ka lupa urang teh susahna naon gitu, kasusah teh nepi ka poho naon gitu. Maka Allah akan memberikan yang terbaik sebagaimana diberikan kepada mereka yang berdoa. Jadi tengah doa oge da Allah mah tahu keperluan kita, kebutuhan kita, kasusah kita. Maka bagi orang yang sedang disibukkan dengan Al-Qur'an, maka akan dibereskan segala persoalan hidupnya. Wa fadlu kalamillah ala sa'iril kalami fadlillah ala khalqihi. Karena keutamaan dari ayat-ayat Allah itu di atas segala-galanya, seperti anugerah Allah atas ciptaan yang lain. Jadi Bapak Ibu, Al-Quran ini ciptaan Allah yang luar biasa. Selain Al-Quran itu adalah mukjizatnya Nabi Muhammad SAW sampai hari ini ada, kita harus bangga bahwa kitab yang lainnya sudah tidak ada kemujizatannya, karena memang tidak dijamin oleh Allah keasliannya. Hanya Al-Quran yang dijamin oleh Allah sampai akhir hayat, sampai hari kiamat, sampai nanti diambil kembali oleh Allah. Itu akan menjadi mukjizat bagi siapapun yang senantiasa mempelajari dan mengamalkannya. Nih Quran surat Asy-Syura ayat terakhir 52 dan 53. Ini di halaman 489. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walakin ja'alnahu nuran. Nahdi bihi man nasa'u min ibadina wa innaka la tahdi ila siratim mustaqim. Walakin ja'alnahu nuron, kata Allah, kami jadikan Al-Quran itu adalah nuron. Nuron itu naon? Cahaya. Ini dalam Al-Quran. Jadi Al-Quran itu Allah diturunkan sebagai cahaya, energi buat siapapun yang membacanya.
nahdi bihi man nasya'u min ibadina. Nah, ini yang bisa menerangi, menunjukkan jalan kepada siapa saja yang Allah kehendaki min ibadina, dari hamba-hambanya, tentunya yang sering membaca Al-Qur'an. Wa innaka latahdi ila siratim mustaqim, dan sungguh Allah dan Rasulnya akan benar-benar memberikan mereka petunjuk kepada jalan yang mustaqim, yang lurus. Nah, dijelaskan lagi nih, ari jalan siratim mustaqim teh kumaha nu lurus teh, di ayat selanjutnya ini, di ayat 53-nya, sirotillahil ladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ilallahi tasirul umur. Janten jalan yang lurus teh sirotillah, yakni jalanna Allah. Alladzi lahu, yang mana Allah maha memiliki, ma fis samawati, apa-apa yang ada di langit, wa ma fil ardi, dan apa-apa yang ada di bumi. Jadi jalan yang lurus itu jalannya Allah. Jalan Allah nu kumaha? Allah dan memiliki segala apapun yang ada di langit dan di bumi. Jadi Allah lebih apal jalan yang terbaik buat kita teh. Lantaran semuanya ada dalam genggaman Allah, termasuk masalah orang, naon wae masalahna aya dalam genggaman Allah. Ala, ingatlah. Nah ini bahasan lagi lamun tos ala berarti ingatlah. Lamun geus ingatlah berarti benar-benar kudu diperhatikan. Ini dalam Al-Qur'an. Ala ilallahi tasirul umur. Ingatlah, ilallahi, hanya kepada Allah lah, tasirul umur, menyerahkan segala rupi persoalan hidup orang. Ini kata siapa? Kata Allah. Jadi ulah riweuh orang teh da kemampuan pikiran orang teh tenepi. Lamun orang aya masalah teh punya keterbatasan otak kita teh. Mau nepi ka jalan keluar kecuali dengan pertolongan makana cek Allah teh kembalikeun ka Allah teh ulah mikiran sorangan, da pikiranna mau nepi gitu. Makana dikembalikan kepada Allah dengan cara kita salah satunya membaca Al-Qur'an. Maka Allah akan memberikan cahaya tadi teh, walakin ja'alnahu nuran, Allah akan menjadikan Al-Qur'an cahaya bagi diri siapapun min ibadina, dari hamba-hambanya. Ya. Mudah-mudahan orang termasuk yang diberikan cahaya itu. Bismillah. Nah, di dalam Quran surat Al-Juhruf itu setelah surat yang tadi kan Asyura ayat terakhir 52 dan 63. Nah, surat selanjutnya adalah Al-Juhruf. Al-Juhruf ini di sini pun menjelaskan dalam ayat 2-nya. Wal kitabil mubin. Naon cenah hartosna wal kitabil mubin teh? Bahwa kitab Al-Qur'an itu tos jelas. Kitab teh tos jelas. Jadi ulah diragukeun deui. Ayat 3, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Jadi Al-Qur'an itu dipilih ku Allah teh dengan segala kemahatauan Allah, diturunkan di Arab dengan bahasa Arab dan segala rahasianya lah. Kenapa henteu di Indonesia jadi komo di Sunda mah jadi bahasana bahasa Sunda? Allah Maha tahu yang terbaik. Ya. Janten lamun anu teresep ka orang Arab tak ieu tingali Al-Qur'an oge diturunkeun di Arab. Nah cenah di Arab la'allakum ta'qilun, agar kamu mengerti. Nah, kita dalami itu adalah rahasia Allah. Selanjutnya di ayat 4, wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyun hakim. La'aliyun hakim. Wa innahu, dan sesungguhnya Al-Qur'an itu, wa innahu, dan sesungguhnya Al-Qur'an itu fi ummil kitab,
ladaina ditempatkeun disimpen ku Allah teh di umil kitab teh lauh mahfud ya. Umil kitab teh lauh mahfud. Janten Al-Qur'an ieu teh disimpen ku Allah teh di sisi Allah di lauh mahfud. La aliyun benar-benar tinggi ya, nilainya, hakimun dan penuh hikmah. Janten Al-Qur'an itu ulah diremehkeun. Karena nilainya la aliyun maha tinggi, hakimun dan penuh hikmah. Janten ayat cerita kieu di akhirat pada saat perhitungan hisab gitunya, ieu mah cerita ti guru gitunya. Benerna berenting salahna, tapi da jadi imroh gitunya. Tapi kitabna mah ada kitab leres. Janten cenah aya saurang ya. Pas di timbangan mijan teh ieu pahala kebaikanana, ieu kejelekanana, ternyata pahala kejelekanana teh 100 karung lamun di karungan mah gitunya. Sedangkan kebaikan teh hanya sakotak sakitu tah. Kan geus pesimis ya. Pas Allah teh kumaha ya? Mohon Gusti, abdi paling ka neraka. Sarasa teh nya. Tapi tenang cenah. Cek Allah teh ieu caritana kieu. Anjeun bisa ka surga mannya Ustaz. Mannya Allah gitu nya. Ternyata eta kotak teh dibuka teh naon? Dibuka teh tasbih, nya urang mah tasbih gitu nya. Aya lapan Allahan. Ingat teh manehna teh tah. Alhamdulillah baheula teh boga tasbih. Eta tasbih teh disedekahkeun ka ahli masjid. Ternyata eta tasbih lain sembarang tasbih karena tasbihna aya lapan Allahan. Cek Allah teh nanya, "Naha ieu tasbih bisa nyalametkeun maneh?" Teu terang, Gusti, lantaran eta tasbih aya tulisan namaku. Saha nu wani malaikat anu nganggap rendah ieu lapan Allah. Contohna kieu malaikat teh, ieu mah dihargaan 1000. Moal wanieun. Dan akhirna eta tasbih nu hanya hiji teh nu dinu kotak teh bisa nyalametkeun manehna abus ka surga. Eta kasalahan nu sabara karung teh eleh ku nilai eta lapan Allah. Naon cenah hartosna ka dieu? Matak teh guru abdi teh segala rupa buku teh nya naon teh harta urang tulisan lapan Allah atau bismillah. Naon ayat-ayat Al-Qur'an. Eta teh jadi saksi ya buku ieu ge teh anu ngaberatkeun urang amalan. Tapi loba nu disalahgunakeun jadi jimat, abuskeun anu dompet eta salah. Nah, ieu mah carita dan mudah-mudahannya urang teh salah satu ciri bahwa urang teh ngagungkeun Al-Qur'an. Bukan berarti kudu janten jimat dan tekenging malah jadi musyrik, tapi kumacarana Al-Qur'an teh ngarah nyatu jeung jiwa urang, ngarah jadi energi kanggo urang, kumacarana tadi teh opat dibaca, dipelajari, diamalkeun, diajarkeun. Ku opat hal ieu mudah-mudahan ieu Al-Qur'an teh jadi nurun, jadi cahaya buat kita yang jelasnya adalah yubassirul lil mu'minin, kita termasuk orang-orang yang diberi kabar gembira oleh Allah karena kita menjadi orang yang mukmin, yang taat kepada Allah dan senantiasa berinteraksi dengan Al-Qur'an.